الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله. بسم الله توكلنا على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. برضا الله تعالى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا أدراك خصوصا سيدنا أبو بكر الصديق رسول الله. نفعنا الله بعلومهم وبكرماتهم وغفر ذنوبهم وستر عيوبهم ونور الله قبورهم بالشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهد لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para ibu sadayana jamaah anu kusim kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakeun. Langkung tipayun urang sasarengan muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Allah ngakdirkeun ka urang sadayana malaksanakeun kewajiban talabul ilmi kalayan mudah-mudahan ngajantenkeun wasilah amal anu ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala kalayan salamina aya dina rahmat sareng ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sareng salam urang sana sarengan limpahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, teka kantun ka para keluarga, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna. Dugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Para ibu sadayana Allah subhanahu wa ta'ala mika cinta ka jami-jami anu sering anu resep anu selalu melaksanakan kasayan maka kuhalna sakitu mudah-mudahan talabul ilmi urang sadayana cinjantan amal anu saya di hadapan Allah jantan amal anu dipikan cinta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ketika Allah pasmikan cinta kanu jantan hamba'na maka eta jalmi teh geus yakin bakal jantan jalmi anu bagia di hadapan Allah. Ngan urang buktikeun heula naha urang termasuk jalmi anu cinta atatapi henteu ka Allah. Da urusan Allah cinta jeung henteu na ka urang mah itu bisa ditilainana teh ku kalakuan urang. Urang seueur sae atanapi awon eta ciri. Lamun sehari-hari urang seueur sae ciri Allah cinta. Numawi ciri cinta sejati teh saur Rasul ayat 3. Aya sabarehi cenah Bu? Ayat 3. Sidqul mahabbati fi salati khisalin. Ari ciri cintana anu sejati, cinta anu bener-bener cinta eta ayat 3 cirina. Hiji ayah taro kalama habibihi ala kalami goirihi.
Upami urang leres-leres cinta ka Gusti Allah nu kahiji, pasti urang bakal milih kalam Allah daripada lianti kalam lianti Allah. Jadi rek ngabuktikeun cinta jeung henteuna salaki urang ka urang teh kieu we. Lamun leuwih nurut keneh ka obrolan urang, eta salaki teh daripada obrolan batur, mangka eta salaki urang teh berarti ciri cinta ka saha? Ka urang. Jadi lebih memilih obrolan urang berarti itu ciri cinta. Ya kitu deui, lamun urang lebih memilih perintah Allah daripada salian di perintah Allah, mangka ciri urang teh cinta ka Gusti Allah, atanapi Allah tos cinta ka saha? Ka urang. Kadua, wa ayyah taro mujalasata habibihi ala mujalasati ghairihi. Nu kadua, ciri cinta anu sejati teh milih bareng ngariung jeung kakasihna daripada ngariung jeung salian ti kakasihna. Mata lamun urang hayang dicintai ku Allah jeung urang hayang termasuk jalmi anu ciri cinta ka Gusti Allah, maka kudu daek loba ruang riung jeung tempat anu dipika cinta ku Allah. Mata bohong lamun hiji jalmi ngaku cinta ka urang tapi diajak deket atawa digoroan ku urang alimeun, deket jeung urang alimeun, maka cintana itu dusta. Cinta anu sejati mah urang daek resep, bahkan hoyong, bahkan ngusahakeun diri kumaha carana urang bisa ruang riung jeung jalmi anu dipika cinta ku urang, atanapi kumaha carana urang daek babarengan ngariung dina tempat-tempat anu dipika cinta ku Allah. Teu aya deui hiji di antawisna talabul ilmi, tempat ngaos, pasantren, madrasah, masjid. Dina lagar yungan sapertoskeun kieu, ieu urang berarti alhamdulillah tos milih tempat anu dipilih ku Allah. Nyaeta talabul ilmi. Katilu, ciri cinta sejati nu katilu teh wa ayyah taro ridho habibihi ala ridho ghairihi, milih karidoan kakasih daripada lianti kakasihna. Itu ciri cinta anu sejati. Jadi kadang mah lamun urang geus cinta kana kahiji jalmi misalna, itu si eta teh teresep, urang teh teresep misalna kana naonnya, kana baso. Itu ari si itu anu dipika cinta urang resepkeun kana naon, kana baso. Itu wayahna ceuk si itu teh kudu ngadahar baso. Kulantaran urang cinta maka berusaha urang ngadahar naon, baso. Terus teu da dasarna naon, cinta. Atawa sabalikna, kang tong buang baso abdi teresep nya urang kana baso bae misalnya, ah siap daekeun, ta eta ciri bener cinta. Jadi siap untuk berkorban supaya kakasihna ridho, maka urang oge ku jalan naon wae ngagerakeun anggota badan urang, siap untuk berkorban, yang penting Allah ridho ka urang. Komo ku salat tahajud, salat tahajud teh kan salat anu luar biasa beratna, sabab dina waktu peuting kudu hudang. Berat gugahna nagelar henteu, geus gugah kudu kacai, geus kacai kudu salat, itu teh berat. Tapi kulantaran supaya Allah ridho, dilaksanakeun ku urang. Sabab karidoan-karidoan anu kudu diteangan ku urang teh hiji ridona Allah, itu kudu diteangan ku urang. Bahkan setiap langkah nu dilakukeun ku urang eueuh deui iwati hayang ridona saha? Ridho Allah. Naon anu dilakukeun ku urang? Termasuk urang talabul ilmi ngariung dina enjing-enjing ayeuna, hoyong ridona Gusti Allah. Kadua kudu diteangna teh karidoan anu jadi indung bapa urang. Sabab neangan karidoan nu jadi indung bapa urang, eta oge diparentahkeun ku saha? Ku Allah.
Rek kumaha meunang ridona Gusti Allah lamun indung bapa urang henteu rido ka urang. Sabab syaratna di antawisna kenging ridona Allah teh kenging rido anu jadi indung bapa urang. Kumaha carana indung bapa urang ridoeun ngahampura ngadoakeun ka urang sadayana, maka eta kudu teangan rido anu jadi indung bapa. Katilu, teangan upami istri ridona anu jadi salaki. Sehebat apapun seorang istri ngalaksanakeun ibadah ka Allah, tapi teu kenging rido nu janten carogena, teu kenging rido anu janten salakina, maka eta istri belum tentu akan mendapatkan ridonya Allah Subhanahu wa taala. Heuda kewajiban istri mah cenah bunya ceuk sasaha oge teu seueur. Nya kantun naon? Kantun taat ka Gusti Allah, taat ka nu jadi salaki. Ditu nya. Supaya meunang naon? Ridho anu jadi salaki. Ketika salaki urang tos ridho ka urang, Allah bakal ridho ka urang sadayana. Taeta teh para ibu sadayana, kasayan-kasayan anu diparentahkeun ku Allah. Nomor kaopat teangan ka ridoan nu jadi dulur, nu jadi tatangga, nu jadi baraya. Eta ge sami, kumaha carana batur ridoan ka urang. Itunya, kumaha carana batur resep nyaeun ka urang. Teu aya gantar kakaitan, saling ampura, saling asa, saling asih. Eta sami, ridona makhluk oge. Ketika makhluk geus ngaridoan ka urang, maka Allah ge bakal rido ka urang. Bagi teu kabeh langsung ibadah teh ka Gusti Allah. Ai salat langsung ka Allah, pangitunya secara hakikatna puasa langsung ka Allah. Aya ibadah anu kudu melalui papada jalmi heula. Naon di antawisna? Saling asa, saling asih, saling pikanyaan, saling doakeun, saling dukung, saling dekeng. Itunya. Maka urang kudu saling membantu. Maka cara nerapkeun ngaaplikasikeun salat urang nu lima waktu teh sejauh mana urang bisa nulungan dulur tatangga batur yatim piatu fakir miskin. Tah eta cara ngaaplikasikeun ladang salat, cara ngaaplikasikeun ladang ngaji, cara ngaaplikasikeun ladang puasa, cara ngaaplikasikeun ladang balik ibadah haji atawa umroh. Geus sejauh mana urang nyaah ka dulur ka tatangga merhatikeun daharna, merhatikeun kebutuhanana, ulah sampaikakeun urang wareg dulur urang tatangga urang kalaparan. Tah eta mah can termasuk jalmi anu mukmin anu sampurna. Kartos teu para ibu sadayana. Atap sebagai jalmi mukmin anu sampurna mah kudu ngaraoskeun naon anu diraoskeun ku batur. Jadi kita bisa harus merasakan apa yang orang lain rasakan. Maksudna lamun urang sebe batur ge kudu leuwih sebe. Tah eta lamun urang bunga batur ge kudu naon? Bunga. Tah eta mukmin anu sejati. Ulah sampaikeun para ibu sadayana, kapilaraan dulur tatangga urang teh merhatikeun ka nu jauh ari nu deukeut teh diperhatikeun, naudzubillahi min dalik. Termasuk babalanjaan ka warung, ari warung tatangga teh dibelian, ari warung batur nu jauh Alfamart, Indomaret. Inaon deui? Ari warung tatangga dilewat. Eta teh milaraan. Apan cenah Pak Ustad? Sok mahal. Warung deket mah kan ibu-ibu make se 100-200 kan diudangnya ajen kanu jauh laras teh wah tutong dimahalkeun atuh hitung sedekah ka dulur itunya jeung sesama muslim. Jadi kudu saling bantu, saling bantu. Matak aya istilah bina kasih, saling ngabina kasih. Matak para ibu sadayana, hayu urang terapkeun ilmu nu kurang diteangan unggal pengajian teh. Hayu urang terapkeun ilmu anu kurang diteangan disiar setiap pengajian rutinan tabligh akbar, ulah sampaikeun ngaji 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 tuluy ari diamalkeun harenteu. Itunya supaya jadi amal akhirat, maka amalkeun ilmu urang minimal nyaahan
kadulur kata tangga jeung kabatur. Nya daek barang bere, daek ngadoakeun, daek merhatikeun. Itunya tuluy lisan urang usahakeun lobakeun dikir ka Allah. Ulah seperti eleh ku hayam Bu. Bahkan cek Rasul aya hadis kia Bu. Cek Rasul salah satu aswatin yuhibbu Allah taala. Ayatilu sora anu dipikat cinta ku Allah. Sabarehi cenah Bu? Ayatilu suara anu dicintai ku Gusti Allah. Hiji sautun daeki, hiji sora hayam jago. Tuh, hayam jago mah nya oge henteu kataklip, teu dititah ibadah. Bentukna na oge alus keneh urang daripada hayam, tapi kongkorongna hayam jago eta dicintai ternyata ku saha? Ku Allah. Sabab lamun dina kitab ada karma ketika hayam jago, kumaha sarah hayam jago teh Bu? Hah? Kongkorong? Ngok, leres teu? Eta teh cenah padukuruni adukurukum areling aranjeun ka kami, maka kami bakal eling ka aranjeun. Narajak dikir eta saha teh hayam jago teh nitah dikir nitah eling, mata hudang teh ulah eleh ku hayam. Hayam geus kongkorong satengah opat, jam opat, jam tilu, ari urang karerek keneh. Hayang jadi kakasih Allah matong laloba sare Bu. Kajaba hayang sukses eta mah kudu loba sare. Sebab kesuksesan berawal dari mimpi. Jadi lamun hayang sukses kudu loba naon? Sare. Ari mimpi pas ari ayana mimpi pasti kudu naon lah. Sare. Tuh, para ibu sadayana. Jamaah rahimakumullah. Maka kuahana sakitu hayam ogen nitah dikir, ngajak dikir, bari dikir, dugika keneta hayam. Sora anu paling dipika cinta ku Gusti Allah. Luka dua, suara anu paling dipika cinta ku Allah, wasautul ladhi yakra'ul Qur'an. Nyeta, sora anu mana eta sora teh dibacakan ayat suci Al-Qur'an. Mata di bumi na masing-masing diusahakeun ngagaduhan hanca tadarus Al-Qur'anul Karim. Batur mabu aya anu unggal poe satamatan teh aya. Aya anu tilu dinten sakali, aya anu saminggon sakali. Aya anu sabulan sakali. Aya anu sataun sakali, aya nu 5 tahun sakali parah eta mah. Bulan puasa teu tamat-tamat. Eta usahakeun minimal tiap dinten urang ngadarus Al-Qur'an. Gaduh hancak tadarus Al-Qur'an sabab maca Qur'ana jalmi anu maca kalam Allah itu termasuk suara anu dipika cinta ku Gusti Allah sabab lisanna dianggo mukalamah ngobrol jeung Gusti Allah. Nukatilu suara anu paling dipika cinta ku Gusti Allah, wasautul mustagfirina bil ashar. Sorana jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun istighfar dina waktu sahur. Matak aya istilah dikir anu khusus oge bunya. Lamun urang keur bingung, keur pusing urusan dunia, dikirna teh cenah la ilaha illallah. Kabeh kegenu Allah. Itu kembalikan ke Allah. Lamun urang keur boga masalah jeung dulur jeung tetangga jeung babaturan, aya dikirna teh khusus la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Lamun urang boga dosa kupeda paripola sorangan, maka baca naon? Astagfirullahaladzim. Jadi ulah kabeh disebut musibah. Urang mah aya istilah kieu. Abdi manuju diuji di musibahan itu ku Allah pedah naon gitu.
Beda boga hutang can lunas wae. Da cek simkuring mah bu hutang mah lain ujian eta mah paripola sorangan. Da hayang teu boga hutang mah nya tong nginyeum. Jadi ulah aya kieu ye, abdi boga hutang nuju diuji ku Allah. Eta mah paripola sorangan ku naon make naon atuh? Nginyeum da lain ujian. Ujian mah bu itunya ujian mah urang diuji teu ka diri urang aman diri urang ku ngabaturan urang ku salaki salaki urang bageur diujina teh kadang kunu jadi anak anak urang jeung salaki urang bageur kadang kunu jadi dulur diujina teh teu akurna teh dulur oke bageur kadang tatangga aya wae diomongeunana teh leres teu kurang masuk aya we bi omongeunana teh jeung hayang diomongkeun aya ibu-ibu teh jemping we tara ngomongkeun ngan pas datang nu telat nya beungeut na kikian wow isara tuh nu telat maksudna telat cenah atanapi nyesuaikeun tingali kerudungna hebereum bajuna hejo misalna teu sesuai tu akhirna ngobrol aya we eta teh nu kararitu teh nyebutnya. Beuh ieu teh lisan teh teu ngomong tapi beungeut ka jurus panon ngomong. Sirah ngomong kikian. Leres teu? Aya nu kitu, Bu. Heuh, panon di dari area ininya. Mata para ibu sadayana. Itu nya. Urang nu hirup di alam dunia teu aya istilah gusti kan abdi teh penghafal Quran. Abdi teh tukang duha. Abdi teh tukang tahajud, abdi teh tukang ngaji, tapi kunaon geuning ujian teh ka abdi dewe Gusti. Enak hari itu sok ibadah teu meunang diuji kitu. Justru kadang leuwih naon? Leuwih ageung ujianna teh. Bahkan aya jelema nu anyar tobat keur dokeur maksiat mah hayang duit teh asa babari cenah ari pas daek salat asa hese naon teh. Duit teh aya nu kitu teu. Terkadang kitu Allah mujina. Arek pas bener mah geuning asa hararese tapi keur baheula bangor mah asa babari asa meuning bangor heula atawa bangor deui kadang aya nu kitu maka pan ibu sadayana kahadean anu dilakukeun ku urang pasti aya manfaat jeung faedahna walaupun berat dina awalna dina ngalaksanakeunana tetep ujungna mah kasayan mah akan nimbulkeun kabahagiaan. Kagorengan walaupun awalna kebahagiaan tetap akhirna nama akan ada penyesalan. Tak kemunyian penyesalan di akhirnya usahakan urang mah ngumpulkan amal tunggal poe terutama ngumpulkan amal yang nyalamatkan di jeroku. Matak cek Sayyidina Utsman mah bu kuring mah di yaumal kiamah tesieun dina naraka teusieun di mahsyar teusieun di mizan timbangan amal teusieun di hisaban di yaumul qiyamah dina mizan dina hisaban di sirat di naraka bahkan pangna teusieun loba batur tapi nu paling dipikasieun ku kuring mah nya eta di jero kubur sabab eta mah sorangan eueuh nu ngabaturan. Ibu ayah udah ikut ngabaturan, urang masuk ke jero kubur, kayak ayah mau. Dipesanan ke urang teh, sok lamun maneh daek maturan kuring di jero kubur pas kuring maut, maneh rek digaji ku kuring dibere duit gede, daekan mau. Cadumungkuk pabalituk, haram dempak pabalatak, ngepikakan bulut-buluan, kucing tandukan, baso persegi tujuh, oke, mau ayah daekan. Leres itu? Sorangan weh. Dari kuburan sorangan lahir sorangan. Mata urang kudu ngumpulkeun amal jang sorangan kumaha carana diri salamat. Kartos teu. Maka pikirkeun heula sorangan anu sok dipikirkeun mah ku urang mah kagorengan batur ari kagorengan sorangan teu dipikirkeun. Lamun rek mikiran kumaha carana batur ibadah teh eta mah kudu. Kartos teu. Lamun lain jang sorangan, kumaha carana urang bisa nulungan batur? Eta mah kudu.
Tapi ulah mikirkan kumaha carana urang bisa ngomongkan batur nggak boleh teh. Teh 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 kayaknya. Kartos tu para ibu sadayana. Mata ya bunaya la yakuna nadai aksyasu mingka. Ya kan di kaidanku Rasul nya ku Nu'man ku Luqman bin Hakim di kaidan eta hadis teh wahai anaki kade kulantaran Allah leuwih cinta kana sora naon kana sora hanya maka ulah eleh nya dikir dina waktu sahur kapiheulaan kunu jadi naon hayang wa anta naimun dina posisi anjeun keur sare hayam geus pongkorongo ari anjeun ayeuna masih kene sare kene atuh Allah rek ngarohmate bu dina waktu sahur teh kitunya teu jadi ayeuna kahayam we kana udang sare komo keur posisi urang keur seueur pangabutuh keur seueur kasusah keur seueur kabingung tong lobakeun tong dilobakeun sare tong dilobakeun ayeuna urang poho ka Allah aya istilah berpeting teu pati hudang beurang teu pati nyaring sare wae berarti eta mah tidak urang mah keur ngaji ge bisa sare punya sok nunutan tarabu genah teu nunutan bahkan aya nu istilah keur ngaji nunutan nepi ka ngimpi eta ngimpi lunas utangna bunga hudang sare eta. Anggrek pas datang ka imah teh aya nu nagih. Ya, cieun keneh ku jurik, cieun keneh ku nagih, Bu. Cieun keneh ku nagihnya. Ku jurik mah geus teu sieun urang mah nya, da urang jurikna nagih. Tapi ku nagih mah ku masyaallah. Cieun ta ku nagih mah. Naon ieu teh ngayu. Ah, gitu. Mari ku sanayeuna. Anna lisan mutlak wa qalba mutlak amamla ta bil qalba wa syawati alamatus syaqawa. Naon sababna? Sabab ketika lisan urang nya nyalios nu teu aya manfaat jeung teu aya faedahna, tuluy hate urang dikunci bahkan dipinuhan ku kapokohan, bahkan syahwat urang ayeuna dituturkeun hawa nafsu urang alamatus syaqawa. Mangka eta teh ciri pertanda jalmi bakal jadi jalma anu cilaka. Maka ulah jadi jelema anu cilaka. Tapi ibu-ibu nu hadir di tempat mah kudu jarani jalmi-jalmi anu bagia dunia sareng akhirat. Ciri jalma anu bagia teh nyaeta dikrudunu bil madia. Hiji ibu-ibu lamun hayang baragia di dunia jeung di akhirat, hiji kudu inget eling kana dosa nu geus kalewat. Sok eling tara? Alhamdulillah. Naon sababna urang kudu eling kana dosa nu geus kalewat? Supaya urang daek tobat ka Allah. Gusti, rumaos abdi baheula pernah ngalakukeun dosa. Dosa nama naon wae nya pernah baheula teh keur ngora misalna bobogohan deket kanang doma hanapun tangkal cau. Pernah baheula teh misalna ngagogoreng tatangga. Pernah baheula teh aya niat rek ngaracun salaki, ya, eta dosa. Naonnya dosa nama? Pernah baheula teh balik ngaji rek make sendal batur. Pernah baheula teh misalna naon wae eta mah? Maka ingetkeun dosa ku urang. Ketika urang istighfar, dosa urang ka Allah, dosa urang ka indung bapa, dosa urang ka jadi guru, dosa urang ka dulur ka tetangga. Ya Allah, tobat abdi, abdi jalmi nu seueur dosa. Maka ciri kabahagiaan ketika jalma geus eling kana dosa nu geus kalewat, pastina manehanna bakal istighfar tobat ka Gusti Allah. Kadua, wanisyanul hasanatil madiyah. Ciri jalma anu bagia teh kudu poho kaalusan nu geus kalewat. Jadi tong diomong-omong deui ku kaalusan teh. Kajaba jang conto. Itu. Jadi ulah ngobrolkeun kaalusan nu geus kalewat. Komo geus mere ka batur tuluy diobrolkeun hareupeunna ka eraeun.
Wah, pokoknya nama mual bisa ngadeg. Lamun eueuh kuring mah bahaya eta amal. Beak amal beak jadi pahala. Hata napi, ece penting apa teu aya gempa jam 12 jam 1. Kitu nya. Teu nya. Oh, berarti ece mah teu hudang penting abdi teh penting teh keur tahajud. Aya gempa teh teh ngabejakeun keur tahajud manehna teh penting teh. Ngabejakeun naon tahajud penting. Eta teh teu kenging nyarioskeun kaalusan nu geus ka kalewat. Geus we kalewat, nu geus kalewat mah geus tong diomong-omong deui, tong diinget-inget deui. Komo sodako tong diinget-inget deui. Jiga urang ka mana? Asup ka WC tuluy ngising, sogan nginget-nginget tai teu balik ti WC, kaluar ti WC. Aduh, tai teh kumaha nya? Kumana sih da tai? Kurang ditinggalkeun, teu diinget-inget bahkan dipohokeun. Tah kahadean oge kudu sami sareng ayeuna naon? Ngising qodiul hajat. Kahadean teu kenging diinget-inget, bahkan urang kudu merasa bahwa urang teh asa can boga kahadean. Lamun dina dosa kudu merasa bahwa urang teh adalah pendosa. Ganti ibunya. Nah. Hiji, dina dosa kudu merasa urang teh pendosa. Dina kasayan kudu merasa bahwa urang teh can boga kasa. Tah, kitu we amalkeun ilmu nu ieu lah. Kartus tuh, katilu, nah hiung dua ya punya. Katilu, wana dolohu ilaman pau kahu pitin. Ciri jalma anu bangiat teh ningali urusan agama kaluhur. Jadi lamun si ibu-ibu mah jadwal ngajina teh saminggu teh 7 kali, urang mah kudu 8 kali. Kudu leuwih pokon mah si ibu eta. Bo aing tahajud sabarokaat, abdi mah 12 rakaat, pokona mah abdi mah hayang ngaleuwihan ibu 15. Sananya jeung witir. Ece ari duha sabarokaat ece abdi mah opat, pokoknya mah abdi merek 8. Hari ece puasa saun wae, abdi mah Senin Kamis, abdi merek puasa Daud. Sehari puasa sahante, sehari puasa sehari ente. Pokoknya mah hayang leuwih dibatur kahadean teh. Hari ece sodako ka masjid sabara, biasa wae 2000 nu lecet gining nu geus teu kuku gambarna, abdi merek 5000 anu anyar. Tah kitu. Jadi kudu hayang leuwih dibatur dina kahadean. Ulah harga kerudung, harga gamis. Ece ari gamis eta nganyuk di mana sabara pangaosna? Ah biasa, harga 100.000 anu dicicil sapoe 1.000 jiga da start ya. Abdi mah arek anu 200.000. Teu kenging dina urusan kitu mah, tapi urusan akhirat. Jadi hayang leuwih tibatur ulah hayang kelekeun ku batur. Tah eta ciri jelema nu bagia lamun ningali urusan akhirat kasa kasaluhur. Tapi wana dorohu ilaman dunau pidin. Nomor kaopat, wana dorohu ilaman dunau pidunya. Nomor kaopat, ciri jalmi anu bagiate, ningali kana urusan dunia kasana pun. Tuh justru, urusan dunia mah kudu ningali kahana. Urusan akhirat, urusan agama kudu salu kaluhur. Kumaha, urusan dunia ningali kahandap. Lamun urang ku Allah dirizkian boga mobil, ya alhamdulillah tetangga mah boga motor. Nu dirizkian ku Allah gaduh motor, alhamdulillah tetangga mah boga sepeda. Nu dirizkian ku Allah gaduh sepeda, alhamdulillah tetangga mah ngan saukur lempang ka ditu teu boga sepeda-sepeda kacan. Ceuk nu lempang, alhamdulillah kuring sehat. Kaditu ka dieu bisa ngagunakeun sampean mapah. Bisa berjamaah, bisa silaturahim, bisa tolabul ilmi. Tatangga mah lumpuh teu bisa kaditu ka dieu. Ceuk nu lumpuh, alhamdulillah Allah ngeresakeun keneh masian yuswa hirup kesempatan tobat jeung ibadah. Tatangga mah kabari maot teu balik deui geus dikubur. Ceuk nu dikubur, alhamdulillah Gusti, Gusti ngamaotkeun ka abdi lamun abdi panjang umur meuleunteuleuy maksiat. Tuh, tah kitu. Hartos teu. Matak bersyukur ku anu bisa dahar ulah poe. Aya teu anu teu bisa dahar ieu sapoe we. Da teu aya sanguna aya henteu.
kira-kira nu hadir di tempat mah henteu aya. Henteu aya. Ya, aya nu tuangna teh sapoe teh aya nu 5 kali, cung nu 5 kali. Aya nu 4 kali henteu. Nu 3 kali. Seueur mah 3 kali mah nya. Aya nu 2 kali, aya nu sakali. Geus alhamdulillah. Batur mah hese hayang dahar-dahar acan. Bahkan orang diberi kajong-jongan belum ngaji. Kari daik ngaji na, kari daik sumping na. Di Palestina boro-boro bisa ngariung kajong-jongan, dibongka. Dehar gehese, boro-boro rotinan, boro pengajian, berjamaah gitu bisa, sholat ke susumputan. Orang mah kari daik na, itu bersyukur para ibu sadayana. Naon deui, atuh orang hirup dalam dunia teh lamun lain naon mah. Lamun lain ibadah mah da urang teh geus karolot, ibu-ibu teh. Bu geus karolot can. Sok tararon masanya. Heuh geus kote rek naraon deui atuh aleling. Nya bakal dikalubur ibu-ibu teh. Iman ini masih keneh malincrak. Ya, ilah arelingna ieu kolot. Jiga nu moal maraot. Bakal maraot ku urang teh. Cing aleling ku ka Allah. Ya. Cing aleling urang ka Allah. Geus waktuna urang mikirkeun kumaha carana maot geunah, hirup mah da moal aya nu ngeunah. Nu dipikirkeun teh hirup ngeunah tapi maot ngeunah teu dipikirkeun ku urang. Ya, dina buktina nage hirup di alam dunia mah eueuh nu ngeunah, kabeh ge ripuh bu. Kabeh ge naon? Kabeh ge pasti ngalaman capek. Kabeh ge moal aya nu senang sejati sabab kasenangan kanikmatan anu sejati sareng anu hakiki lain waktu jeung tempatna di dunia mah tapi waktu jeung tempatna di akhirat kanikmatan anu sejati kasenangan anu sejati mah bu. Tong hayang di dunia mah kudu capek we ngumpulkeun amal ibadah ka Gusti. Kagusti Allah tangke di akhirat di surga panen ibu-ibu teh di surga mah ayang A ayang B ayang C kacumponan di dunia makin baik teu kacumponan kabeh ka hayang oge bahkan ceuk salah sawiosna keterangan ketika urang gaduh kahoyong can dipasihan wae ku Gusti Allah dumikakeun urang maot kahoyong urang can dicumponan wae ku Gusti Allah. Maka setiap waktu, setiap detik, setiap menit, setiap harina direken amal ibadah anu sae asal urang sobar. Sana urang teh hayang naon bu? Cirek nanya ka ibu-ibu di dia, ibu dua hayang naon ayeuna teh? Urusan duit weh, urusan dunia hayang naon? Hayang naon bu? Hah? Hayang naon? Hayang artos lah nya. Hayang artos gede nya segede panto atau dompet na deui hese sapanya. Hayang mobil, hayang naon deui bu, hayang 5 gedong. Hayang salaki soleh urus, hayang soleh mah salaki teh budak. Sebenarnya mah salaki teh jadi soleh ieu diurus mah. Kunaon salaki urang teu soleh? Heudah teu diurus ku ibu-ibuna. Di salaki teh mungkin soleh. Aya ka pamajikan anu rarudek mah. Itu tah kahayang eta teh ku Allah teh can dicumponan. Digakeun ayeuna bakat urang digakeun kabur maot. Atawa bi hayang ibadah haji lah urang teh nya. Hayang umroh batur mani daftar berangkat langsung. Pokona mah tiap tahun teh bahkan satu teh dua kali tilu kali. Nah, ari abdi Gusti sakali gencan misalna nya ngumpulkeun duit yang umroh teu kaup aya nu dagang baso dibuka eta cengcelengan. Teh kau kumpulkan yang umroh teh ayat tiap air dagang dibuka tah maka setiap anu dipikah hoyong kurang bakal jadi amal pahala hartos teh itu atos ayat teh acanya acanya atos ah mudah-mudahan manfaat apun tenak dili lamiting kirang langkuna nyun kenyaputan buka hartos teh. Oh, kapi-kapi ke harta saya nyanya. Dasim kuring mah.